Bismillahirohmanirohim wayusan nu serang disunat ke naon allalay yuhlia yen ulah ngosongken sijal maalusbuakana saminggu min Hatina itu salatas Be awisahro sa bulan duh u maukom setahun sakalinya Walqis Musani Serang ari bagian ka kedua etama perkara tusa nu anu disunaatkan pihidina itu mak teh naon al-jemaat tuh berjamaah atau nabi yang berjamaah no ayat sunat berjamaah non way ya wahua sarang hari itu mayusanu teta salatul ida ini salat dua lebaran atau salat lebaran dua ayat indil akbar itu kesna lebaran agung wal asgori jeng lebaran letik idil akbar idil adha ya idil asgor idil fitrinya Baena tulu Inamsin diantara bijil napa nonpoe waza walihajeng lingsir napa nonpoe Wahiya serrang hari itu sunat lebaran tetarokatan nih dua rakaat Wahuka biru sar takbir sijal maknad ban kalawan sunat piularokil Iida ini Dina dua roka. Dina rakaatkahhijitinana dua rakaat salat dayen lebaran dua. walau umamak diatan jeung sanajan anu di kodoan alaaujahhin tepan kana kawal Ajahbak Daftitahindinanasabada duapitatahtesapaan kalawan tujuh kali wafi saniati jeung dina rakaat kedua hosan kalawan oplima kali kobla ta Abuddindina sameemeh maca taud pihimadina ma itu dua rakaat. Propian barina anu ngangkatken ydaihi kana dua leng na sijallma ma kuli tak berotin sarta saabansah takbir malam yasro sagina hantetumandang sijalma pikirro atin dina macapatiha wala yutadarooku sare temang nyusul sijallma pisaniatidina rakaat kedua intarokalamun mah meninggalken sijalmahhukana itu takbir fil uladina rakaatanuka hijji waa sunat itu takbir wajeng sunat itu takbiraiihimadina petingan anak itu en min guru bisaamsiti mimiti surub na ila ayah Rima haromayah rumu ilah ayah rumah nepi kaenihro Hai sah alimaamu Imamtin sertan naken suaana wagi bakulis salalatin jeung sunat Jing sunat akibakullis salalatin sunat takbirnya Dinasabadasaban-saaban salat walau janazatan jing sanajan bukti itu salat naeta salat janazah min Subhiniti subuh min Subi aropata timiti subuh arupah ila asri akhiri ayamitakin pika asar panungtungan pirang-pirang poetasrek 10 11 12 12 Wapi asri dhul hijati Sunat takbir dina tanggal 10 dhul hinaya Hina ya dina nalika ningali itu jalma sayan Kana hiji perkara min bahi matil an ami Tina sato pencitan Anu tilunya an amteh ontak sapi domba be hal A yasma wattawawan alika ngadenge sijalma tahakana soranana itu baha.